Jelema nu piknik teh jelema nu gablek duit. Gablek duit piknik sare di hotel. Duit cukup. Naik mobilna AC, ngeunah kanu pikiran. Duit jangan meuli oleh-oleh na aya. Senang. Sia piknik nganjuk duitna. Ari piknik teh melepas disebutnya healing, traveling nyaeta jelema anu ngalepaskeun diri tinu stres ameh eling. Sia gara-gara piknik jadi traveling jadi teu eling. Piknik duit na make bank keliling. Sia rupa-rupa wae.